Mangga urang lajengkeun deui mitra terutami mitra Mang Jaya di mana wae linggihna para wargi. Alhamdulillah geuning dongeng-dongeng Mang Jaya seueur didangukeun di Bandung sareng di Jakarta aja para wargi. Seueur mitra-mitra Mang Jaya di Bandung sareng Jakarta, hatur nuhun kangge urang Bandung, kangge anu linggih di Jakarta oge para wargi, hatur nuhun. Seueur masyarakat Sunda teh Jawa Barat teh atuh nya para wargi sadaya dina naon teh hartosna mah ngartos kana basa Sunda kitu nya urang Jawa Barat mah kitu di antawisna. Mangga Mang Jaya sapara kancati Mang Jaya official di channel YouTube ieu ngaturkeun nuhun atuh ti admin dugi ka kru sadayana ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Kami terasa daya nuju ngabandungan dongeng Mang Jaya dina judul Jakatarung Karya Kidupa. Waduh tangtos pendak engke dina waktos nama engke tarung nama engke nya para mitra. Jakatarung teh saha sebenarnya Jakatarung teh atuh nah ngaran jalmi atawa naon cenah. Sareng deui para mitra aya tokoh Sanjarana, aya tokoh deui Kemarni para mitra sadaya. Marni Sumarni salajengna deui aya tokoh Kuwu Kartawirya anu mana para wargi dina dongeng-dongeng ayeuna tos kagambarkeun lebet nabah rewok teh sareng Kuwu Kartawirya ngawayuh teh kana wangsi kumaha akibatna satrasna. Mangga urang Bandungan bae atuh Mang Jaya sapara kanca di channel YouTube ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, dongeng urang lajengkeun deui, hukumi teu lepat dongeng parantos dugi kana lika jaka nuju harita teh diserang orainya. Mangga urang teraskeun. Atuh ieu dongeng kasangakeun ka para wargi dongeng kidupa. Kasangakeun ku Mang Jaya sapara kanca judulna Jakatarung. Dongeng ieu kasangakeun ka para wargi etang-etang hiburan pangbeberah mana. Sasieureun sabeunyeureun mugi-mugi katampi kalayan nyugemakeun. Mang Jaya ngahaturkeun nuhun ka sugri kaum dangu nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng, mudah-mudahan ieu dongeng aya mangfaatna pikeun urang sadayana. Mangga wilujeng ngadangukeun. Demi Jakatarung anu nuju diserang ku orai, anjeunna ngagajleng ka handap ti luhur tangkal tea maksudna merek nyalametkeun diri. Tapi ku kapinteran eta orai disanggap ku awakna berijeng ditahan ku buntutna. Maksudna mah rek ngabeungkeut Jakatarung. Tapi jaka teleh kesit ku orai dina eta kesempatan anungan sakilat pisan manena bisa moncorkeun awakna. Antukna manena teu bisa kadempet ku eta orai. Nyamos bikin orai tapi orai luar biasa ngamukna. Geus bau hangru manusa seolah-olah manena geus hayang nyapluk manusa. Beureun geus lila teu barang hakam eta orai teh. Manena nyerang ka jaka terus meninggal lewar ka handap rek nyerang ka jaka bau nage karasa bau hangru pikeun jaka tapi diri jaka tenang kalayan caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket nu penting mah manena ngabela diri kari kumaha engke lamun geus dikersakeun ku nu maha kawasa manehna kudu paeh dipacok orai manehna lah-lahan hayangnya usia ku aing kudu dilawan ye orai teh ye. Orai sanca memang teu nyaho dan usineun ku jaka teh iwal ti orai anu nganung peurah. Ai orai mode orai sanca mah teu nganung peurah para mitra jeung teu sieuneun ku jaka teh menang tos kitu aya silsilahna. Orai senok mah sieun pisan mun mangih jaka teh. Tapi pon kitu deui ayeuna jaka ngahareupan orai sanca sedengkeun orai sanca sagede pingping kitu. Orai sanca ngaleor beuki deukeut ka jaka gerakanana kesit pisan. Sakali ngagibegeun awakna teh para mitra da tangkal-tangkal bangsa nu laleutik wae mah pararenggas nya kitu deui orai sanca ngagibegeun awakna maksudna rek ngababu ka jaka tapi jaka kesit buntut orai nu rek ngababuk teh dielokeun plos pamabuk orai teh ngageblos numbag kana tangkal nu aya jijireunana atuh puguh oyag karasana nepi ka eundeur eta tangkal dibabuk orai sanca nu sakitu gedena. Orai sanca beuki mubak mabuk ngamuk ti ditu nama
tapi jaka siap sadia lantaran sapi nerna orai menemuannya jelma kudu eleh ku orai. Kitu cek pamikirna, dan sakesit-kesit nagi gerakan orai tetap mua nepi kabisa ngelehkin gerakan jalma. Maksud jaka pikin ngaleleskin orai teh, sangkan orai nyerang, tapi serangan orai teh saukur ku dihindarkan terus-terusan. Manehna can wani nyerang ka orai nu maksudna mah supaya orai nepi kalileus tur ngarasa ripuh anu antuk nage init sorangan. Kitu jeung kitu bae. Hiji waktu orai geus cilegeg, memang jaka siap sadia maksudna mareka hindarkeun panarajang orai. Orai macok dihinarkeun, tok pamacokna teh keuna pisan kana gawir. Atuh sungut orai teh nyesel kubah taneuh-taneuh nu aya dina gawir. Orai teu loba omong deui da keur mah tara ngomong orai teh para mitra. Yeuh orai teu ngomong. Sorana ngajeos nyirikeun orai keur dina kaayaan nafsu tur amak lamun jelema teh amak. Nyerang deui ka jaka, jakangan saukur seuri bari jeung ngahindarkeun panarajang orai. Manehna yakin sapinter-pinterna orai ge moal bisa ngalawan maneh. Demi si Mawat memang ngarti para wargi sadaya. Di mana jaka keur nyerang ti hareup si Mawat ngoreleng ka tukang dina kasempetan orai keun rek macok pisan krobak. Awakna dirameus ku si Mawat bari jeung digegel atuh purungna gibeg eta orai ngagibegna nepi ka macleng si Mawat teh. Tapi macelengna si Mawat dasar ucing teh anu ngarti datangna teh celak bari nangtung deui ngan syukur uang eong bari jeung kumat kemot lantaran ieuna sungutna ngahakan daging orai. Daging orai teu dihakan tuluy ku si Mawat nya diutahkeun deui. Manehna siap sadia leungeun mageus rangah nya tarek mah rek ngautan ka orai sanca. Orai sanca para wargi sadaya, barang ningan ikayan kitu dirempung ku dua, manehna ge mewang siap-siap nya tarek nyerang kanu gede maksudna mah yang nyapluk sakali dicapluk pikeun caduk beuteungna geus lila teu barang hakan sigana si orai sanca teh. Ngagulusur direk nyerang ka jaka. Jaka ayeuna mah geus teu bisa ditahan-tahan deui nafsuna. Cek paribasanan istamaja utama, geus tadi dianggangan maksudna mah ulah nyerang ka orai, embung nyerang ka orai, pasea jeung orai. Tapi lah-lahan karikuma engke. Jaka nafsu rai beungeutna keuneuk lir beusi atah meuleum. Memang dina kaayaan kieu jaka geus teu bisa mere ampun deui ka musuhna. Lamun jaka geus dina kaayaan kieu berarti musuhna siap paeh. Yeuk ciciren jaka komode orai anu teu bisa ngejat jauh, tong boroning nu bisa ngejat jauh, sadalah nu bisa ngejat sakiceup ku jaka moal burung disusul-susul. Jaka geus siap sadia rek nyerang ka orai. Ningali kaayaan kitu orai ge terus harita rek nyerang deui dasar orai teu nyaho di pikiran. Barang orai rek macok jaka ngalok saeutik ngan sakilat leungeun jaka ngarameus beuheung orai. Krok orai dirameus. Atuh luar biasa tumerapna kana orai. Eta leungeun-leungeun jaka nepi ka nancem kana beuheung orai. Orai ngagurinya luar biasa. Jaka kababuk-babukeun bari kabantingkeun kana batu. Tapi jaka kuat luar biasa. Memang jaka katerapan ku aji batu karang rea. Harita leungeun jaka geus nancem kana awak orai. Tumerapna kana orai panas sakujur awak orai. Teu lila orai teh kudupruk. Ngagulipak sorangan geus leuleus ti dituna mah. Barang geus leuleus jaka terus nangtung, manehna nyabut deui leungeuna anu tadi nancep kana orai. Ditingali baloboran ku getih-getih ngan saukur dikepret-kepretkeun, bari jeung dibersihan dina leungeuna sangkan ulah aya getih orai deui. Barang geus nangtung teh teu lila katingali orai beuki lila, beuki geuneuk, beuki tutung. Antukna geseng eta orai nepi ka hejo katingalina. Nyata kaasupan kupeurah seolah-olah disuntik ku racun eta orai teh. Kitu tumerapna kana orai sanca. Jaka ngahuleng. Muhun Gusti. Dugi kadanget ieu abdi ngarogahala ngan saukur sasatuan. Ulah dugi pangaweruh jeung pangabisa abdi teh maehan papada manusa. Gusti, mugi dipaparin kakiatan. Kaduhung oge pikeun jaka. Geus ngagunakeun kakuatanana pikeun ngancurkeun makhluk ciptaan kawasa. Tapi pon kitu deui manehna kasup ngajaga diri. Manehna ge boga kayakinan jeung embung lamun ieu kakuatan dipake ngarogahala saolah-olah dipake maehan jiwa manusia. Untung tumerapna kana orai, jadi ngan saukur pikeun conto bae.
Seetik demi seetik jaka ngahulang, lamun aing salila nangagunakeun kakuatan ieu. Antukna di dunya moal aya jelema nu hirup, moal aya sasatua nu hirup. Lantaran sing saha anu ngewah ka aing pasti digunakeun di kakuatan. Duh, berat pikeun aing ieu, nyepeng kakuatan nu model kieu. Mugi-mugi nu kawasa maparingkat kiatan ka abdi. Sangkan aing ulah nepi ka ngamuk, ulah nepi ka ambak, tungtungna kakuatan datang sorangan. Duh, Gusti tulungan. Karasa ku jaka, yen eta kakuatan teh sabenerna mah ngabeungkeut jiwa jaka sorangan. Anu mana jaka dihenteu-henteu ge kudu jadi jelema tukang maehan batur. Tapi pon kitu deui manehna tetep menta-menta kanu kawasa, sangkan tetep dibere kasabaran. Ulah babari ambak jeung sajabana kitu pamenta jaka. Memang para wargi sadayana kapinteran model kieu untung tumerapna ka jaka. Tapi lamun kapinteran kieu tumerapna ka bahrewok sapara kancana, wah matak ngabinasakeun makhluk-makhluk ciptaan anu kawasa nu sejen. Jaka ayeuna ngahuleng barang geus maehan eta orai nu jadi buruk we para wargi eta orai teh. Da kitu tumerapna kakuatan jaka anu ngandung racun dina raya senok teh. Manehna teu loba carita. Atuh ucing si Mawatea demi ningali orai paeh teh manehna uang eong beri jeung matana nyorot ka jaka. Geus mawat geus paeh geuning orai sancana ge. Hayu ah, urang istirahat deui. Karek terus manehna naek kana tangkal nu tadi da tempat eta teh minangka mah pangreureuhan manehna. Teu loba pikiran atuh barang geus naek ka luhur keur mah cape jaka tas tarung jeung orai. Nya kitu de ucing tas tarung jeung orai ngarasa cape. Antuk nama dug nepi ka sare napisan teu inget di bumi alam. Jaka anu dina kaayaan peuting nyaeta manehna keur istirahat, manehna ngimpi. Dina pangimpianana manehna panggih jeung Eyang Wirapaksi Lodra. Dina eta impian teh jelas pisan yen Eyang Paksi Lodra meninong toreng cumarios. Jaka kasih incu Eyang, ayeuna geus waktuna hidup kudu bener-bener ngabela kepentingan masyarakat. Pon kitu deui, kade kakuatan hidup teh kudu keur kepentingan masyarakat. Ulah kabawa ku sakaba-kaba kasep. Di dieu Eyang merena sehat ka hideup. Yen hirup di alam dunya teh loba gogoda. Aina contohna deui gogoda teh loba anu tumiba ka diri urang. Saolah-olah hiji cobaan pikeun urang. Sing saha jelema nu kuat nyanangan eta gogoda, insyaallah baris meunang ganjaran anu sahebat-hebatna. Kade hidup kasep, dina ngon-ngoni ngalalana teh kudu bener-bener nyepeng sagala rupa nu kungsi ku Eyang diwiridkeun. Lantaran nampang urang hirup di alam dunya teloba gogoda, contohna bae gogoda ti wanita. Hidup ulah kagoda ku wanita, lantaran ngabalukarkeun bapa hidup hirupna ripuh teh akibat godaan ti wanita, kasep. Hayuna ku Eyang digambarkeun kumaha kaayaan bapa hidup. Nyata bapa hidup kacida nalangsa na katalangsara akibat godaan wanita. Demi godaan sejanya deui godaan harta, nyaeta sing saha jalma nu kagoda ku harta. Antukna harta bisa malines ka diri manehna. Padahal sabenerna mah harta teh kudu bisa digunakeun dina jalan hade. Dina jalan ibadah. Mangfaatkeun eta harta pikeun amal ibadah jeung papada manusia. Atu aya deui cenah di jalan tahta atawa kalungguhan. Biasana jelema lamun naik tahta, naik kalungguhan sok adigung adiguna. Agul kupayung butut, asa aing uyah kidul po makase. Ulah nepi ka kitu. Lantaran eta godaan teh bener-bener matak ngaripuhkeun ka diri urang sakabe. Contohna Eyang ayeuna nyaho ka diri hidep. Sok sanajan hidup teboga tahta, teboga kalungguhan, tapi hidup boga pangarti anu beda tinu sejen.
Namun eta pangarti dipake tepuguh antukna bakal malines ka diri sorangan. Kade kasep, kade lantaran eyang di dieu salilana ngadoakeun ka hidep. Mudah-mudahan hidep sing aya dina ginanjar ka wilujengan. Atu sing mulus rahayu berkah salamet dina ngon-ngoning hidep. Ngalalana nyukcruk galur kaluhun hidep. Nyetaneangan tapak-tapak anu ngayugakeun hidep nyatana bapa hidep sorangan anu ayeuna keur aya dina kaayaan katalangsara. Moal dibejakeun ku eyang kumaha katalangsarana, ngan pasti awal akhir isuk baring supagi baris kapangih ku hidep. E bapa hidep dina kaayaan katalangsara. Tek lamun kitu papangi ku hidep geura cageurkeun eta bapa hidep lantaran iwatu hidep sorangan anu bisa nyageurkeunana kitu kasep. Jeung deui kade aji-aji pamake ilmu-ilmu panemu anu aya di dihideup kayaning ilmu batu karang eta teh bisa leungit tanpa leubih ilang tanpa karana. Lamun hidup ngalaksanakeun kalakuan ingkar tina papagon agama, ingkar ti dari agama. Pek kasep didoakeun ku eyang. Tengah peuting cumplang jempling para mitra. Anak koreja teh jaka hudang kayan poek mongkleng buta rata teu katingali ngupetkeun curug-curug acan. Lantaran di tengah leuweung anu sakitu geudeganana bari jeung hudang teh. Ayah, eyang. Jaka nyarita kitu da puguh eueuh buktina ngan dieu mangan saukur ngimpi wae. Aya aing teh ngimpi kitu. Antukna jaka teu bisa sare, disare-sarekeun teu deuk sare bae. Memang kitu perwatakna jaka keur kakeunaan ku pangeling tinu jadi eyangna, eyang Wirapaksi Lodra teh. Atungan ukur ngecineuleuk we jaka teh ngahuleng lila pisan ngadaguan datang naburang harita manehna nyaho panjang na peuting lantaran hudang teh meureun kirawanci tengah peuting pisan. Ngan untung para wargi sadaya harita teh keur caang bulan 14 teu poek-poek teuing ai tadi mah barang hudang mah kulantaran poek soteh kakara lulungu beuki lila beuki nyai katingali ai cahaya sok sadajan cahaya nu nobros ge manehna katingali celak-celak di luhur. Langit katingalina bersih taya aling-aling atuhnya kitu ge bulan menika moncorong bentang mah teu katingali kumargi kasilep ku cahaya bulan kitu kaayaan jaka harita manehna memuntang ka Gusti Allah anu maha kawasa dina danget eta memang meureun dihaja dihudangkeun ku eyang Wirapaksi Lodra sangkan jaka bisa munajat ka pangeran dina kaayaan sepi jempling dina kaayaan tiis rehe comrek biasana dina kaayaan kitu hate lengket masket hate tetep memuntang ka Allah bari jeung ngaraketkeun diri ka Allah subhanahu wa ta'ala bari jeung eueuh panghalang naon-naon teu kaganggu ku recetna sasatoan teu kaganggu ku ngahiukna angin teu kaganggu ku hujan jeung sajabana manehna mantengkeun diri kanu nyiptakeun eusina alam sakabeh bari ngarasakeun kanikmatan peuting angin peuting anu ngahiliwir tiis nyecep kana tulang sumsum karasa ka dirina yen hirup teh geuning teu sabeunyeur-beunyeureun acan mun dibandingkeun jeung kaahengan dunya anu sakitu ahengna. Dina peuting jemplang-jempling manehna munajat ka Allah subhanahu wa ta'ala manehna ngadua sangkan manehna dipaparin jalan nu lempeng jalan nu dipirido kumantenna. Para mitra sadaya, jaka ngalalanana geus jauh pisan. Geus lila manehna ngalalana saolah-olah manehna geus meunang luang jeung pangalaman loba pisan, tapi tujuan can kahontal nyaeta rek hayang panggih jeung nu jadi bapana. Kitu tujuan jaka, geus kasawang dina hatena pisakumaheun teuing ngagumirana lamun papanggih jeung bapa. Lantaran moa begitu bae lahir ka alam dunya lamun eueuh indung anu ngandung bapa anu ngayuga. Sedengkeun mut katerangan eyang Wirapaksi Lodra indung nama parantos mulih ka jati mulang ka asal ngan bapana masih aya di kieuna anu keur diteteangan ku manehna.
manehna pareumeun obor tapi sok sanajan kitu, manehna tetep neneangan nepi ka mana bae moal burung dicucuk. Sok sanajan disebutkeun neangan kalangkang heulang kari kumangke brehna. Da lamun geus dina waktuna diparengkeun ku nu maha kawasa mah, meureun pasti manehna bakal papangih jeung nu jadi bapana. Kitu ceuk pamikir lina hatena. Hayeuna jeuk geus gilig lamun kitu aing. Moal diutamakeun teuing neangan nu jadi bapa. Ngan aing geus boga tugas anyar nyaeta ngabela masyarakat nu lemah. Lantaran sababara kali aing boga pengalaman aing kungsi tarung jeung garong jeung rampok. Saolah-olah manehna jadi karaman-karaman jelema jahat anu salilana nyaeta ngaruksa katentreman masyarakat. Aing rek robah sikep. Aing kudu bener-bener ngabela kapentingan masyarakat. Masyarakat mana bae anu merlukeun tanaga aing, ku aing kudu dibela. Ieu nu penting lantaran lamun aing cicingin. Lamun aing saolah-olah tinggal diam atawa eueuh gerakna pisan keur naon. Pangarti jeung ilmu panemu aing. Teu dipake ngabela kapentingan deungeun. Mudah-mudahan aing dibere kakuatan. Pikeun numpes kajahatan-kajahatan. Duh, Gusti abdi tulungan. Dina kaayaan sepi jempling atuh jaka terus deui mepet panca indra. Maksudna mah indra-indra anu lima teh diistirahatkeun. Tapi pikiran manteng kanu kawasa. Nyata ngarakatkeun diri susuganan manehna meunang senjata pitulung kumaha bae jalana. Teu karasa para wargi sadaya. Pikeun jaka harita waktu nyereleh geus karasa. Atuh subuh datang, carang-cang tihang nyakitu keneh. Anu antukna panon poe meletek di belah wetan. Rek ngajalankeun tugasna nyaangan alamar capada anu salila 12 jam diisuk tug nepi ka sore. Dipikir-pikir ku jaka, bener anu kawasa janjina tara cidra. Meletekeun sarangenge unggal isuk can pernah cidra janji. Aing ge kudu kitu. Aing ulah cidra tina janji, aing ulah ingkar tina subaya. Sakumaha nu dijanjikeun ku aing tadi peuting nya teu ngabela kapentingan masyarakat. Mimiti ayeuna aing kudu beda cara, ulah kapikirkeun neangan nu jadi kolot memang eta ge ngarupakeun tujuan aing. Ngan ulah cengeng teuing kadinya nu penting mah ngabela masyarakat. Lamun nepi ka teu kapangihna nu jadi kolot aing, kali masrahkeun bae kanu menyiptakeun aing jeung sakumna kabeh. Jaka para mitra ngarti jeung de manehna ngagerentos dina hatena. Eueuh deui anu panghade-hadena iwah ti panon poe. Meletek ti beulah wetan can ngadenge aing panon poe meletek ti beulah kulon. Jejang jinu kawasa pikeun umatna kabeh. Berarti aing ge ulah ingkar tina janji. Gusti. Pek panon poe geura meletek. Geura caangan alamar capada. Geura bere kakuatan. Kaula anu keur aya dina kaayaan kieu. Bere kakuatan geura tah makhluk-makhluk nu diciptakeun ku Allah. Sangkan geura nyararing. Bere kakuatan sangkan manehna sabar dina nampi segala rupa gogodan. Bere kakuatan sangkan manehna bisa ngalaksanakeun segala ibadah manehna. Bere kakuatan sangkan manehna bisa ngalaksanakeun segala pagawean, bisa nyumponan segala kapentingan diri manehna. Lantaran hirup di alam dunya teu wungkul ngagugulukeun soal kapentingan di akhirat, tapi oge kapentingan haliah dunya kudu ulah ditinggalkeun. Lantaran lamun ieu ditinggalkeun antukna jalma beurat sabeulah mentingkeun teuing kapentingan di akhirat. Duh, Gusti, abdi ayeuna bade berjuang deui nyaeta pikeun kapentingan masyarakat. Nupang-pang namah rek ngancurkeun karaman-karaman jelema jahat nusalilana ngaganggu katentreman masyarakat. Loba kabejakeun badog rampog anu ngaganggu katentreman masyarakat. Hartana dipaling, nyawana dilepaskeun, dipisahkeun tina kurunganana. Asana mamanehna anu mangaboga nyawa, nu kieu nu baris diberantas ku abdi.
Pon kitu deui loba badog nu kabejakeun. Hartana dirampok, salakinanana dipaehan, pamajikanana dipaling. Dipake kepentingan keur muaskeun hawa nafsuna. Insyaallah, mudah-mudahan Allah marengkeun abdi baris berjuang nyeta keur kepentingan masyarakat sakumna. Kitu janji jaka dina isuk-isuk di waktu meletekna sarangenge. Para mitra sadaya, janji jaka harita ngadengekeun. Iwati Allah subhanahu wa ta'ala tangtos maha ngadangu maha ningal sareng terang kana kaayaan jaka harita. Dina ieu kasempatan jaka ngomong janji kadirina pribadi. Yen panghade-hadena janji kadiri pribadi dibandingkeun jeung janji ka nu sejen. Lantaran sok sanajan keukeuh-keukeuh manehna ngomong, yen manehna bener-bener tapi ari hate ngalasa salah mah tetep moa bisa ngabenerkeun, nu salah tetep salah. Lantaran hate sorangan moa bisa dibobodo. Hate sorangan moa bisa dibohongan. Sok sanajan letah ngomong bener, ai hate ngomong salah mah tetep hate mah moang bisa dibobodo. Kitu para mitra anu mulia jaka boga pikiran. Panghade-hadena jelema lamun janji ka diri sorangan dibandingkeun jeung janji ka nu sejen. Memang janji ka nu sejen ngan saukur diucah Aceh. Lamun téa mah ingkar tina janji. Tapi janji ka diri sorangan batin anu bener-bener nanggung akibatna. Ieu anu pikeun jaka boga kayakinan. Yen manehna rek berjuang teh kudu janji ka diri sorangan. Panon poe geus mimiti manceran para wargi teu karasa jaka ngajejentul bae. Bari mikir jero hatena naon pilampaheun manehanana ayeuna. Teu loba carita memang ucing si Mawati geus hudang harita. Manehna uang eong. Jadi tu namah nyampeurkeun ka dununganana ngarasa tiris meureun. Atuh dikekeupan ku dununganana biasa. Mekepan ucing bari dielus-elus buluna. Bulu ucing teh kacida pisan halusna. Memang bulu ucing anu disebut Simawate. Pikeun jaka mah Simawat cocoan manehna eueuh deui. Pikeun paku kumaha dina ngoning hirup keur ngalalana dina kaayaan kitu. Demi eta Simawat lamun diukur ku umur mah meureun beda sababara taun jeung jaka. Hai ucing teh memang umurna kasebut kolot. Lantaran dibejakeun ku Eyang Wirapaksi Lodra, eta ucing teh anakna ucing anu kungsi nulungan indungna waktu dipacok ku orai senok teh. Atuh jaka kacida pisannya ahna saolah-olah manehna mulang tarima ka ucing ka indungna teh anu nulungan indungna. Mawat urang sarua berjuang. Maneh geus bener-bener ngabela kolot aing baheula. Indung maneh nu ngabela. Kaula manusa ngarasa boga hutang budi ka Andika. Hayu ayeuna mah urang berjuang deui, urang turun deui ka mana lalampahan urang, urang sarua nuturkeun indung suku. Mudah-mudahan dina ngon-ngoning urang berjuang teh ulah nepikeun ka meunang pancabahaya anu gede. Kangaranan urang berjuang mah pasti meunang dodoja. Tapi mudah-mudahan dodoja ku urang bisa dihindarkeun. Hayu mawat. Ucing disada uang eong berhenti ditu namah ngahayukeun. Jeleng natu jaka turun. Eta nu sakitu aya kana 3 meter na teh ku jaka diajelengan tenang pisan. Datang nakahan lateh nyakitu celak menit teu kadenge sora-sora na acan. Pon kitu deui ucing dina ngajeleng na teh luar biasa tapisna. Lamun dibandingkeun jeung jaka rek sarua pangartina. Lantaran jaka dina gerak-gerakanana estu ngelemat, lamun lompat tara kadenge geblingna, lamun leumpang tara kadenge lengkahna, nya kitu keneh lamun ngajeleng tara kadenge para mitra ieu teh ku elmu ngaringankeun awakna geus kacida sampurnana. Sok sanajan budak ngora tapi jaka geus katerapan ku elmu anu sakitu sampurnana. Ai sampurna pisan mah moal mungkin para wargi.
lantaran teu aya sifat sampurna kangaranan jelema mah. Lantaran sifat sampurna aya di anu kawasa. Kocapkeun harita jaka geus mimiti ngalalana deui nuturkeun ilmu suku. Demi keur ngeusian beuteung mah sakaparan para naon bae nu katingali kira-kira na bisa didahar. Kaya ningbong borosan jeung sajabana, kaya ningbang sabubuahan jeung sajabana nu kira-kira matak minah kana beuteung. Kumanehna tralawa omong. Atuh lamun kabeneran aya kelenci, kelenci leuweung teu loba omong lantaran ucing ge pinter neangan kelenci leuweung ngan sagep-gep we teu newa kelenci. Kumanehna sok didahar dagingna. Nya ti dituna mah aing ngaram neangan seuneu mamanehna ge bisa. Nyeun seuneu nyata miruha tea ngagosok-gosokeun awi anu akhirna nimbulkeun seuneu. Kitu jeung kitu bae pagawean jaka jeung kabeneran manehna mah ayeuna boga ganda wesi nyaeta paragi nyeun seuneu tea. Geus lila ampir mang bulan-bulan pagawean jaka teh ku kaayaan alam ge saolah-olah jaka teh keur didoja. Nah manehna bisa narima dojaan atawa henteu, narima cobaan atawa henteu, ieu ge tos buktos. Ku ngajleng ku luncat ku sagala rupa, elmu beuki namahan, kakesitan beuki namahan pikeun jaka. Jaka teh tos disebutkeun, ayeuna mah bener-bener jago anu pilih tani. Keur kabeneran manehna ngaliwat ka hiji patempatan, teu kanyahuan para mitra jelung-jelung ta aya romongan Suhro Majid jeung Bohim nu dipimpin ku Darja Balok. Demi Darja Balok harita geus jadi salaki Anisa, ngan Anisa matara ngingilu aya we di kampungna, nyaeta di tempatna, dibawa ku Darja Balok ka hiji guha anu kacida endahna, nu kacida ahengna. Eta mah guha sarurai jeung istana, nyaeta patempatan bangsa menak-menak. Da sagala aya di dinya, korsi-korsi nu araranting, patempatan-patempatan nu kacida pisan nyugemakeun pikeun maranehanna. Darja Balok barang ningali rentang-rentang ningali jaka luar biasa bungahna. Eh, Suhro, deuleuk ku ilaing tuh, si jaka euy. Aduh, sumun bah, siap-siap papa. Ah, ku aing mah ayeuna mah dipodaran si aing meunang beja tinulungan ka aing nu ngaran Sanjarana, di mana panggih jeung Darja Balok tewak sareunkeun ka manehanna. Kitu tah. Mungka deh bapa, duh. Paur ieu abdi mah ngalawanan ka manehna teh. Lah, na make paur-paur. Ieu geugendir aing ieu aya keneh ieu. Baheula memang sia teu mental ka manehna. Tapi ayeuna mah nista maja utama siana asana teh. Kudu eleh ting ku budak saluk model kitu. Ku aing dipahperal ku geugendir moal ti pucat tapolona. Namun sorna teh, bapa, kedah kenging dina kayan hirup. Lah, rek hirup rek modar nu penting mah beunang sia. Aing nyeri hati sebenarnya manehna teh urut kabogoh pamajikan aing geuleu. Bua-bua sia datang ka dieu teh meureun rek ngaheroan pamajikan aing geuleuh. Kitu ceuk pamikir Darja Balok, memang timuruna mah luar biasa ka jaka teh. Rek teu timuru kumaha atuh bar panamitra baheula kabireungeuh ku manehna. Jaka teh kungsi sasalaman jeung Anisa saolah-olah sasalaman anu kacida matak nyedet kana hate pikeun Darja Balok. Saolah-olah Anisa rek di rebut deui di tangan manehna. Sedangkeun Anisa hayeuna mah geus rek kumaha deui da geus boga pikiran keun bae boga salaki ka Darja Balok ge. Nu penting mah manehna ulah aya naon-naon. Jeung memang para bagi sadaya eta Anisa bisa mengkolkeun Darja Balok saeutik demi saeutik. Ngan kitu sifat Darja Balok hayeuna mah rarampogna rada kurang para wargi. Ngarampung terlalu kurang, biasa weh hirupna tatanen. Ngan kulantaran sifatna angkara murka, papangih jeung jaka teh timuruan luar biasa. Saolah-olah ceuk pamikirna jaka teh rek nyokot pamajikanana. Kitu pangpangna manehna kasebit deui hatena, bari jeung mamawa gegendir siap-siap rek nyerang ka jaka. Para mitra sadaya, atuh harita Darja Balok jauh kebelik-kebelik leumpang teh. Barang ningali nu leumpang di hareup jaka rada ngarengkog. Ay, asa wawuh ieu jelema teh. Kitu ceuk pamikirna. Yap ka dieu si jaka. Tarung jeung aing tuluykeun deuleu. Baheula aing sia sabenerna mah can eleh sia, ngan kabur dipisah ku deungeun deuleu. Ke, saha nya kisilah?
Wah, mun tong ngomong sagi silah deuleuh. Aing nu ngaran dar Jabalok ieu. Da ieu batur aing si Suhro, si Maji jeung si Bohim. Ulah Bohim sok ka ulalana nya da kulagi wani keneh. Jo kitu para mitra teh si Bohim peupeuleukeup. Demi si Mawat ningali si Bohim peupeuleukeup teh terus nyangereng. Da ucing eta sia koing dipodaran deuleuh. Si Bohim para mitra ngambek ka ucing. Wilujeng Padarja, Wilujeng Patepang deui. Montong Pudurja Padarja sia ka aing deuleuh. Aing dar Jabalok. Leuwih hade aing mah disebutkeun dar Jabalok, yang disebut bapa ku sia. Da sia malin anak aing sia. Kurang ajar wani cucungah calutak sia ka aing. Dar Jabalok beuki perenung beuki ngapusu. Beuki kasar beuki sugal we nyaritana teh. Iya ibasa kitu Padarja teh kudu meuli. Montong nyebut Padarja sia, aing mah dar Jabalok deuleuh. Ku musuh aing, aing mah cadu disebut bapa. Lamun ku anak buah, heueuh memang aing disebut bapa. Kajaba lamun sia tunuk nyembah di aing kana suku aing, meunang sia nyebut bapa ka aing. Kitu dar Jabalok nyaritana. Oh, taya halanganana dar Jabalok. Lamun Andika teu beunang disomeahan, lamun Andika teu beunang disopanan, nya pikeun kuring ka diku mangke. Lantaran pikeun kuring boga pikiran basa teu kudu meuli. Jadi kitu-kitu mah itu-itu ngahormat kanu kakara pangih deui. Memang Andika jeung kaula kungsi tarung baheula. Sama pika tamatna. Tapi kaula teu ngarepkeun di antara urang aya nu paeh salah saurang. Ai kaula mah kitu deuleuh sia. Sok tarung, pokona di antara kit urang aya nu paeh salah saurang. Dar Jabalok megat kalimah jaka. Ai pikeun kurang dar Jabalok. Teu daya maksud hayang mate ni ka Andika. Lantaran urang hirup di alam dunia teh lain keur silih paehan. Tapi urang hirup di alam dunia pikeun paheuyeuk-heuyeuk leungeun. Nyeta pikeun silih bantu dina jalan kasusahan. Da ieu panganu kawasa nyiptakeun urang sakumna. Lain dititah keur parasea, lain dititah keur garut lain. Dititah amal ibadah. Ibadah nyeta ka Gusti Allah jeung ibadah ka papada manusia. Kumaha aturan-aturanana meureun Andika ge nyaho. Nah sia jaka budak setepak ngadonhoan bah di abang aing. Sia ngadonhoan bah di hareupeun aing goblok sia. Dipodaran sia ku aing ku geugeunir deuleuh. Dar Jabalok, Andika jeung anak-anak buah Andika pamenta kuring geura nuju ka jalan hade. Nah sia da aing mah geus nuju ka jalan hade. Tibaheula ge tara babadog rarampong. Syukur. Lamun kitu karek kacida syukurna. Saolah-olah kaula boga balad anu loba. Nganaon sababna Andika papangi jeung kaula jojo nyerang teu pupuguh? Naon pasal-pasalna? Mondong loba omong sia jaka pangbangna sia ka dieu teh meureun rek ngaheroan pamajikan aing. Jaka barang ngadenge katerangan ti Dar Jabalok kitu manehna seuri para mitra. Oh, Dar Jabalok. Yeuh, sok sanajan pamajikan Andika Anisa urut kabogoh kaula. Tapi anu disangka ku Andika yen kaula rek ngaheroan ka pamajikan Andika teu sabenerna. Sok sanajan kaula lalaki tapi ningali kabogoh geus boga pamajikan mah geus lain-lain deui. Eueuh inget kaingetan kaula. Hartina mah teu boga kaingetan naon-naon ka pamajikan Andika. Ngan kabeneran bae kaula keur ngalalana meureun salah jalan jeung sajabana antukna nuju ka lembur eta. Teu salah-salah teuing. Yeuh ku kaula didoakeun sangkan Andika mulus rahayu berkah salamet kawin sok kabogoh kaula. Tapi lamun hiji waktu kabogoh kaula disiksa dianiaya ku Andika, sok sanajan Andika salakina kaula ngilu tanggung jawab. Yeuh si jaka rek mere pangalaman ka Andika tapi nepi ka ayeuna kaula ngarasa bagja. Lantaran Anisa ku Andika bener-bener dipake pamajikan, dijieun saolah-olah panyalindungan Andika. Kaula ngarasa bungah taya papadana. Ieu nu dituju ku Andika, ku kaula. Tah pon kitu deui, kaula meunang katerangan yen Andika geus babalik pikir, nu baheula rarampong gagarong. Hayeuna geus robah, kaula ngarasa bagja. Yen bener geuninganan di alam dunya teh aya jelma nu alus katungtungnakeun atawa husnul khotimah. Pek ku kula didoakeun Dar Jabalok jeung sapara kanca Andika. Mudah-mudahan Andika salilana meunang taufik sareng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Bari jeung kade ulah poho munajat ka Gusti Allah sangkan Andika meunang rahmat ti mantenna. Ah, mun tong ngomong wae sia jaka. Aing mah hayang tarung jeung Andika deuleuh.
baheula nunulungan kaula nu ngaran sanjarana kungsi mere parentah ka kaula. Memang kaula aya geus teu rarampong babadog, tapi kaula tetep rek narima parentah dinu kungsi nulungan ka kaula nu ngaran sanjarana. Kudu bisa newak ngaran si Jaka, syukur dina kajian hirup paeh ge teu panasaran. Lamun bisa newak manehna. Da lamun ayeuna kieu bae Jaka. Lamun Andika bener-bener rek terus terang, rek ngamua ngalawan, rek moa tarung jeung kaula, Andika rek serah bongkokan. Kira serah bongkokan si ayeuna keneh. Ku kaula rek ditarima jeung italian, rek dipasrahkeun ka nu ngaran sanjarana. Sok siagra serah bongkokan. Jaka kasebit oge hatena. Manehna hiji pamuda aye kudu dikitu-kitu teuing mah. Ceuk pikirna na asa kabina-bina teuing. Oh Darja Balok, aye pikeun kaula ye. Kaula mah teu hayang tarung. Tadi disebutkeun Andika geus babalik pikir alus, tapi aya deui kagorengan Andika nyaeta ngabalad ka sanjarana. Memang kaula teu nyaho saha sanjarana jeung urang manana. Tapi sing saha anu rek ngarampas kabebasan kaula. Kaula baris merejel, kaula baris ngabela kabebasan kaula. Kaula baris ngabela diri. Ayo sukses rangkoy batur-batur. Atu Darja Balok marentahkeun Suhro Maji Turbohi maksudna rek nyerang ka Jaka. Ngan hanya akal waktosna sieup. Duh ka dieu heula dongeng ngenteng.